Ya mah. Lain urang sisindiran. Erek. Bisa teh sisindiran? Amoy sikat mah teman mah. Lain bisa sisindiran. Ah, waduh. Waduh teh indung salai. Aya, Mama, aya. Bapak. Ya aya teh sisindiran bisa teu? Sia mah loba cerita goblok. Lain bisa sisindiran teu? Nah, itu. Ya sok. Gua tukang sisindiran. Urang sisindiran. Pas Pak Andi nah gitu nih bisa teu. Rincik rincang, rincik rincang, salada gede beungkeutna. Sidik pisan, cacut gede bool. Goblok cacut. Ki ki bemega. Besok eta kumaha eta, eta kumaha? Sayangnya ya. Lain sayang eo, sayang eo, eta bisa teu? Siap. Dul kancut siki selak. Nah, sok. Sok atuh. Teu. Leuwat. Rincik rincang, rincik rincang. Weh, mai, mai. Mana HP? Ya kene pangbelikeun HP. HP naon? Heeh, pangbelikeun HP sungseng. Sungseng erek cap tiga kolor nyangsang. Oke. Lain kau juga bogo hap hap. Bisa teu? Bisa teu sih sok. Lain teu peduli aing. Moal didenge, Moal. Bener. Moal didenge, bener. Awas. Si anjing. Juga bawa entong luar kena gue. Eta mah domba eta mah. Tapi parawanan gitu. Pacekeun. Suruh entong. Eh. Bisa teu? Bisa teu? Sindiran bisa teu? Sindiran bisa teu? Lain seuri. Pak RT nanya sindiran bisa teu? Kieu teh. Bisa teu Kieu sindiran? teh. Ya sok. Indung selain ka mana? Entong indung si lain. Pak RT mah nanyakeun si sindiran bisa teu? Sia berapa cerita goblok. Bisa teu si sindiran? Ah. Eta buka teh. Oh, atuh gaul atuh gaul. Kumaha cek ieu cek pen kieu kieu. Kieu kieu ieu. Cek pen kudu dilaan eta beungeut, laan heula tuna gantungkeun. Heeh. Si anjing. Heeh. Ieu teh teh ieu teh ieu teh. Ayo eta cek ieu. Ke ke ieu na. Cek dina pen. Ieu na apa teh? Cek dina pen. Ieu teh ieu. Lain eta. Bye. Mai HP. Oke, pang pang malikeun mi HP nya. Mi HP nomor naon? Mi HP nomor naon? Ari. Hah? Si beke kieu we. Amai. Mi HP meuli naon? Si beke kicep. Heeh. Kicep naon teh? Kicep naon eta teh? Lamun lamun awewe gitu. Mun awewe gitu. Kieu kieu. Gitu. Geus kieu aing. Nah, gitu anu geus kacau gitu mah. Kabogoh teh saha? Kabogoh Mang Adeng saha? Teh Nay atau saha? Kuntu. Kuntuna coplok. Saha eta teh huntuna coplok teh? Teh Nay. Teh Nay. Kunaon? Teh Enggit. Kunaon huntuna coplok teh? Apa teh Enggit? Apa? Enggit. Si anjing. Sayangnya. Iya. Oh, orang kasih. Sok lagu. Sok lagu. Sok lagu. Lagu. Tiga banteng rek nubruk. Eueuh. Eueuh colokan kana naon? Bilang kutub. Heeh. Ieu na teh. Teh ji sama teh. 2500 jeung monok jeung naon. Mai mah mana mah? Engke dibayar ku Pak RT. Bayar naon? Tapi speaker aktif erek. Ndek. Ah, awewe euy. Nu kumaha awewena? Heeh. Heeh. Mai mana kabogoh tilu? Mai. Mai. Kabogoh tilu teh sawae. Waktu kuring sekolah, Heeh, terus itu waktu lu anak dijodohan, anak dibangkukeun. Heeh. Siapa yang Cerita keplok. Lagu saha eta teh? Naon? Lagu saha eta teh boga anak tilu teh? Main kabupaten naon mah? Kun kun. Hah? Kun kun. Kukun naon? Kukun ruku rukut rukutuk. Kukun rukutuk. Ya. Iya mah. Penciptana Mang Mamat. Apa teh nu ngalagu eta? Heeh. Penciptana Mang Mamat. Artisna saha cemana? Ah. Duit, duit. Ay. Salibun meuli arak di bun. Naon meuli arak naon? Prospek heeh. Yang parosot. Aduh anjing anjing anjing. Naon eta naon? Naon? Ku prospek ku naon eta? Sia lo bata. Anjing anjing ada anjing dua ada. Anjing ini mabuk siapa ya waitingnya. Pok. Geus tarik eta teh kitu. Geus tarik gitu. Tarik naon? Tarik nih nonyokna, muntuna punglak gitu. Si anjing, si anjing. Teh nu selain kemana? Hah? Mabok. Mabok prospek. Ah, waduh lah teh. Salah nginum. Salah nginum kakak baik lin nu diinumna. Hah, baik lin. Berarti iya nanti teh teh mama mama ayah mama. Aya. Bapak. Aya. Biji. Dua. Geus geus bau kaki. Encan. Ih. Main apa main? Yang ke meuli HP. Merek naon? Sungseng. Main aya HP kawatir boy. Aya. Mana? Oke. Erek sungseng. Erek mah. Si Mega. Eleh eleh. Oi. Dulan aku. Alah, gado denger banget. Alah, ayat. Mang Adeng buukna beureman nya. Ku Pak RT nya. Ngarasa nya. Heeh. Nya. Hayang sewaki ah. Tuh geus panjang. Tuh, jadi aya nu ngomen dina ieu Mang Adeng celaan maskerna. Celaan masker. Eh. Dek, di bieu li ala li ala dibaca kuda. Kuda bener. Daniel. Kacau geus kieu ye. Alam dunia teh asa geurin. Geus anjing. Mang Adeng bisa bahasa Indonesia bisa nggak? Enggak. Enggak. Ini itu bisa. Bicara bahasa Indonesia ya biar orang-orang ngerti ya. Kata pen-pen Mang Adeng belajar bahasa Indonesia, oke? Okay? Deske. Oke. Okay? Mang Adeng udah makan belum? Udah makan belum? Lain calawak bayawak. Mang Adeng udah makan belum? Make apa poti, moy? Untuk kote banyak. Mang Adeng udah makan belum? Dina rasa cintaku. Jadi urang ke proyek digawe erek. Mana? Kawetan. Jalma. Urang bobo. Urang ke proyek erek. Aya ka poti bae. Aya, cing sok kumaha laguna teh? Baheula kuring sekolah. Henteu. Muda tai. Teu, teu sekolah. Keur sakola Mang Adeng kabogoh saha Mang Adeng? Keur sakola SD baheula kabogoh saha? Cemana? Tong seri teh mega, tong seri mega. Cemana heeh. Adi urang, adi Amoy. Adi-adi Mang Adeng sangaranna teh? Sangaranna teh? Amoy. Ai lanceuk Mang Adeng sangaranna? Ibun. Lain itu nu di kulon, si Ana mah. Adeng. Lanceuk Mang Adeng. Lakana urang. Heeh. Laka uing nya. Digawena di mana teh si Adeden teh? Di mai. Mai. Mai kemana? Ka Potilo. Teh. Kitu soal lagu deui. Teh aya HP teh. Teteh. Oh. Iya nanti. Lain, Pak RT rek nanya, mana bogoh ka Pak RT? Hah? Bogoh henteu. Sok sok ngomong we. Da moal di ieu moal. Sudi. Sok sok. Bogoh ka Pak RT. Eh, ngomong Pak RT, buke si mah bogoh tiga awewe Pak RT geulis ya. Geulis ya Pak RT nya. Kita kieu teh kita. Naon diajar naon? Jogetan. Meh. Hah? Teh. Hah? Amai. Hah? Main HP meh. Main HP naon? Main HP baby baby oh. Ngalagu naon ya? Itu channel ponok. Naon? Mau habis sieun. Mun celana ponok depis. Meh seksi we kitu seksi we. Yang tai. Sieun kudu kitu mah. Ih anjing aing kabur. Nah, make jeung kabur. Sieun gila gitu. Ningali naonna gila teh. Bujur gede. Bujur gede sieun katinggang. Kita. Jadi sieun katinggang. Sieun katinggang eungap. Bae eungap. Bae. Loba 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 cerita keplok. Gitu. Bae gede bae. Segede kumaha bawaanna gede teh? Pimping. Pimpingna? Pimping sobos besi. Gede. Kos kuning. Gede. Yang tae di bool. Heeh. Coet coet. Coet. Tukang naon? Laleumpang toek toek. Eta tukang naon deui? Ayo orang. Bade laleumpang toek toek. Tukang naon deui? Tukang naon eta? Hayang kopi teu? Hayang. Beli sorangan. Teh kieu ceritana teh. Indung selai kemana ka bapak? Dulurna lanceuk saha? Mamana saha? Si anjing. Mana yang ngerokok? Beli orang. Aya duit adeng. Sok beli atuh. Geus naik. Hah? Geus naik. Badan Dek. Isma. Menit ya.